geningan maalim ka Bandung oyong ka Sumedang bae abdi macana alim di Candung hoyongku sorangan bae mata poe maneh kalen geningan aku Jayanti yang poe masih daek balen manto zaman liwat tadi cuklek leuweung ata cuklek lamping jauh ka Sintung Kalapa liak dengan maliak lain jauh ka indung ka bapa Mati sama kembangan Tanjung kebangsa gajeng dokterman reksa bulan reksa tahun mohon boleh gadian kosan sereg-seregatan mangkat terelia bansang tak ulah nila sajongjongan masa heroyan sakedeng mah guru datang paranuda panjang pangampura hampura sapa panjangna atuh ieu jenenganana Pangeran Walang Sungsang undur nyatana atuh ieu ti Gunung Cangat tina kara tina pet nyatana atuh ieu tina pangkonanana Sang Hyang Bangun ayeuna nyatana atuh ieu undur tina pangkonan Sang Hyang Bangun terus lumaku terus lumampah poe diganti ku minggu-minggu diganti ku bulan ayeuna nyatana dicarita teu dicarita sajalan-jalana teu dicarita atuh ieu lakuna dicarita dungkap bae nyatana atuh ieu ka Petapan Amparan Jati nyatana barang dungkap ka Petapan Amparan Jati kaligane nyatana atuh ieu breh katingali nyatana aya anu nuju tapakur atanapi aya anu nuju calik nyatana di eta Petapan kaligane Pangeran Walang Sungsang cumeluk tinu jauh kaligane cumalabang tinu anggang nyatana majar maneh mentanye mah mentanganjan kaetan nuju nyatana tapakur di Petapan Amparan Jati tembalanana Pangeran Walang Sungsang amit Rama amit yen nyatana ragawa bakal mentanye mah mentanganjan enggal datang calikeun datang rampeskeun Rama nu calik dieu Petapan Rama kaligane cop kadenge tes karasa nyatana atuh ieu ku nu aya di Petapan Amparan Jati kaligane barang cop kadenge barang tes karasa kaligane pok atuh ieu sasaurana nu aya di Petapan Amparan Jati nu nuju tapakur iya Sumaila Qadratin Sayyidina wa Maulana Sultan Mahmud Syasari Pidatullah Awaliya Allahu Ta'ala Kutubi Zaman Qolifat Rasulullah Sayyunillahi Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Barang cop kadenge tes karasa nyata natu ieu kudu nuju tapakur di Petapan Amparan Jati
kaligane pok sasauran nate nyatana atuh lilis manis leuleui kedalon pangandikana waduh Ponggawa sumangga calik sapang lampitan gurudag calik atuh pangeran walang sungsang nyatana saparang tos calik pangeran walang sungsang atuh eta di patapan amparan jati kaligane nyatana atuh ye ngabijilkeun anu janten garwa nu geulis sindang ayu kalayan atuh ye nyatana nu jadi adi jenenganana atuh ye nyimas rara santang iya eta nyatana pangeran walang sungsang nyatana ngabijilkeun adina kalaya nyatana nu janten garwa jenenganana atuh indang ayu tuang putra Sang Hyang Danwarsih nyatana atuh ti petapan Gunung Marapi atan napi nyatana mangsa narita kaligane nyatana atuh tilu tuang pinutra jenenganana pangeran walang sungsang rara santang nyindang sayutur nyatana nyindang ayu kaligane sedoknya baping piti kaligane atuh nyatana sujud sumembah kaeta anu nuju calik nyatana di petapan amparan jati barang nyatana atuh eta pangeran walang sungsang kalayan nu janten garwa kalayan atuh nu jadi adi nyatana atuh sujud sumembah kaligane pok ngandika atuh ye Sunan Jati ngandikana nyatana Sunan Jati Ponggawa kalayan nyatana pinutri dua sakembaran ieu sampean keur naon guna keur naon gawe ngalakonan sujud sumembah nyatana atuh ieu kana pangkonan kaula na sampean kaluaran ti mana jeung rek aya naon kaperluanana jeung saha ngaran sampean barang cok padenge tes karasa ku pangeran walang sungsang bari nyatana tumungkul hambarikul ngemban sabda nyatana atuh mangsana harita ajrihnya ningali pamor atuh eta Sunan Jati pok sasauran pangeran walang sungsang ngaranna tuang putra Pajajaran nyatana atuh yeti Krasajeng Rama Sri Mahaprabu Siliwangi kalayan sang ibu jenenganana atuh ieu Subang Larang iya atuh eta tembalanana nyatana Sunan Jati barang ngadangu yen eta tuang pinutra jenenganana pangeran walang sungsang tuang putra nyatana atuh ieu Pajajaran tuang putra Sri Mahaprabu Siliwangi kaligane pok sasauran pangeran walang sungsang rek aya naon kaperluan sampean pangna jauh ngabaduyut lembut anggang lalayan putra Pajajaran nyatana aina dungkap kana pangkonan kaula aduh kaula nun Gusti atuh ieu nyatana ragawaking jauh ngabaduyut lembut anggang lalayaran jauh ngajugjug anggang maranang kaula nun Rama mugia Krasajeng Rama nyatana tong janten rengating panggalih marga nu jadi lantaran ragawaking nyatana tiasana lalayaran nyatana dungkapana pangkonan Rama kaula nun ragawaking teh nuju ngilari syariat agama Islam kaula nun
ngilari guru nyatana agama Islam kaulanu walang sungsang na sampean teu salah majar manehnya tanah aturek ngilari syariat agama Islam atanapi syariatna Kanjeng Nabi Muhammad. Apan sampean teh nyatana putra Pajajaran, apan sampean teh nyatana putra Prabu Siliwangi, nyatana nu tangtu moal ngahendak nyatana atunya kana agama nyatana atu syariat agama Islam. Aduh kaula nun Rama ku aya naraka waking jauh ngapaduyut lembut anggang lalayaran nyatana indit ngantun ke negeri luntang ngantun ke negara kaulanu sebab nyatana raga waking leuwih seneng raga waking leuwih condong raga waking leuwih suka nyatana kana syariat nyatana atuna Nabi Muhammad syariat agama Islam kaulanun Rama dedeh tinemenan lamun kitu nyacarana nah saha ieu nyatana anu dua aduh ieu teh nyatana atuh ieu rara santang adi raga waking kaulanun Rama ari nu ieu hiji deui ieu teh garwa raga waking tuang pinutra Sang Hyang Danuarsih ti Gunung Marapi kaulanun sami rek ngilari syariat agama Islam kaulanun Rama. Atul lamun kitu nyacarana tayabayana tayabayana jadi sampean rek ngilari guru nyatana rek ngilari syariat agama Islam aduh leres kaulanun Rama atul lamun kitu nyacarana atuh ieu nyatana Sunan Jati ngaraos bunga marwata suta bunga gunung amarwatana eta nyatana Pangeran Walang Sungsang nyatana atuh ieu ngaguru ka Sunan Jati nyatana Sunan Jati ayeuna kadungkapan nyatana ku Pangeran Walang Sungsang kalayan Rara Santang kalayan nu geulis sindang ayu mangsa narita nyatana atuh ieu terus di pasihan wejangan syariat agama Islam ya eta nyatana diwejangkeun dua kalimat syahadat hiji dua kalimat syahadat dua salat tilu sholawat opat zikir lima zakat kagenap puasa atas atuh ieu Sunan Jati nyatana mangsa narita atuh ieu ngawirikeun atuh nyatana ka Pangeran Walang Sungsang nyata dua atuh ieu ajaran dua kalimat syahadat kalayan salat tilu zakat opat nyatana atuh nyat puasa kalima munggah haji mun kawasa di jalana kitu nyatana sauranana atanapi wejangan-wejanganana jeung sajabana atuh ieu dikir kalayan maca Al-Qur'anul Karim eta Pangeran Walang Sungsang nyatana sampe poe deui poe sampai diganti ku minggu sampai diganti ku bulan eta diwiridnya tanah atuh syariat agama Islamnya tanah atuh di
diwiridkeun nyatana 2 kalimat syahadat 2 salat 3 nyatana zakat 4 fitrah 5 munggah haji kalayan maca nyatana Al-Qur'an kitab Al-Qur'an kitu kayanana Pangeran walang sungsang kalayan nyatana rara santang pingkalih nu geulis sindang ayu tuang pinutra nyatana atieu Sang Hyang Danuwarsi mangsana harita suhud nyatana atuh eta nyatana belajar syariat agama Islam kitu eta pangeran walang sungsang mangsana harita nyatana ya alima sirimina latati kisat sitro anak wa apina wa puana wa pirlana sukuna sukana apa solu ta'ala nabi khotamiru tasulil kiram amadalali waladim amajuhu tajuhul anam tajuhul anam asolal kostu al murad wasopal wa tual widan wabiru ya Muhammadin parihatan pusu ibad anggoromi walau ati layu horis tani malam inatipi ta iladati inatipi iladati salwatili hawa haram tahawa haram eta pangeran walang sungsang nyatana keur diwirid atuh eta tanapi nyatana keur digembleng ayeuna mah geuningan made tak keur digembleng diwiridnya pangarti digembleng atuh ieu nyatana atuh ieu syariat agama ayeuna mah geuningan made ta syariat agama kaso pondok mah kaso panjang kaso ngaroyong ka jalan sono mondok mah sono nganjang sono patepang di jalan capek deui mah capek deui capek sirung jeung betina nyamper deui mah nyamper deui eta pangeran walang sungsang ayeuna nyatana atuh suhud keur ngalakonan belajar poe deui mah poe deui diganti ku minggu ayeuna mah tadatang bulan atuh ieu nyatana Sunan Jati nu nyatana Senur Jati nu keur ngalakonan nyatana ngawirid eta nyatana ilmu atanapi nyatana atuh doa-doa jeung sajabana masian wajangan atuh 2 kalimat syahadat jeung sajabana ayeuna mah jeung saja
atuh ieu nyatana teu lami atuh ieu Sunan Jati nyatan sampai ngangkir nyatana ngariungan ayeuna mah ngalakonan riungan eta nyatana Sunan Jati mangsa narita nu keur ngalakonan nyatana atuh ieu ngawiridkeun atanapi masihan doa-doa atuh ieu nyatana hiji nyatana doa dua kalimat syahadat tilu nyatana salat dan nyatana dua salat tilu zakat opat puasa lima haji munggah haji nyatana mun kawasa di jalan kalayan nyatana maca kitab Al-Qur'anul Karim jeung sajabana ayeuna nyatana atuh ieu barang nyatana mingkin lami atuh eta nyatana pok ngandika nyatana Sunan Jati walang sungsang ayeuna sebab sampean nyatana katingalina suhun sebab sampean nyatana katingalina rajin nyatana bener-bener nyatana hayang nguasai nyatana atuh ieu agama hayang nguasai nyatana syariat-syariat nyatana atuh Nabi Muhammad mana ayeuna sampean dingin pinasti anyar pinanggi sampean bakal dipasihan ngaran jenenganana Soh Madula saplekara sampean bakal dipasihan ngaran nyatana Soh Madula kahijilan kadua jung geran nyatana babad badaya gerang yen padukuhan gerang yen padukuhan dimulai nyatana atuh ieu poe Ahad tanggal hiji bulan Sura jung gera babad-babadaya gerang ngabangun padukuhan Soh Madula atuh eta nyatana Pangeran Walang Sungsang alias Soh Madula mangsa narita patuh kanim jadi guru nyatana bakal babadaya babad zaman nyatana atuh ieu bakal ngabangun padukuhan dimulai dina poe Ahad tanggal hiji bulan Sura gitu eta nyatana bakal ngababad-babad zaman bakal nyatana atuh ngieun padukuhan gunung luhur nyatana atuh ieu nu ngagunung diratakeun rawa nyatana atuh diurugan dimulai dina poe Ahad tanggal hiji bulan Sura dina taun 1445 Masehi atanapi dina taun 1367 nyatana taun sasakala iya ayeuna tunda lampahna nyatana atuh nyatana urang cuang tunda jenenganana Soh Madula nyatana atuh ieu kereng diwiridnya pangarti diarnya pangawasa kalaya nyatana atuh ieu ajaran nyatana syariat-syariat agama atuh dungkap kana waktuna geus dungkap kana wayahna nyatana atuh ieu kaligane pamita nyatana sejak bakal ngababad-babad daya atuh ieu nyatana sampai ngalakonan undur tina pangkonan Sunan Jati ngagiringkeun nyatana atuh ieu adina jenenganana Rara Santang kalayan nyatana
Nyimas Indang Ayu mangsa narita nyatana atuh ieu bakal ngadamal padukuhan anu ngagunung diratakeun rawa di urugan bakal ngababad-babad daya bakal ngalakonan nyatana malawija kitu terus lumampa ka selatan sampai nyatana atuh ieu belok ke arah barat ieu barang nyatana atuh ieu belok ke arah barat nyatana atuh ieu kaligane nyatana lumaku lumampah mapai sisi pasisir kaligane barang keur lumaku keur lumampah nyatana di sisi pasisir kaligane breh katingali atuh ieu nyatana aya hiji saung anu kaayaanana geus prihatin barang nyatana atuh eta ningali nyatana atuh ieu aya hiji saung nyatana di kebon euring atanapi dina kebon alang-alang kaligane atuh ieu jenenganana soh madulah nyatana atuh eta nyatana dungkap ka hiji saung kolot nyatana ngadon tapakur mangsa narita atuh kala Pangeran Walang Sungsang alias soh madulah mangsa narita nyatana rejeng atuh ieu rarasan tangalakonan tapakur di eta nyatana saung kaligane teu lami sanudungkap karena eta saung nyatana didukuh alang-alang atanapi didukuh euring atuh ieu nyatana ki gede ngalang-alang ieu Sumaila Badatin Sayyidina wa Maulana Sultan Mahmud Syekh Pidatullah awliya Allahu ta'ala kutubi zaman khalifat Rasulullah sayyunillahi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina maghdubi alaihim waladdallin. Barang breh katingali nyatana atuh ieu ku ki gede ngalang-alang nyatana eta dina saung teh aya nu keur ngalakonan tapakur kaligane tembalan ki gede ngalang-alang waduh ponggawa sampean keur naon guna sampean keur ngadon naon gawe nyatana aya tilu nyatana atuh ieu insana tanapi ayat tilu nyatana jalma hiji lalaki dua nyatana awewe kernaon nyatana kernaon guna sampean ieu ngadon nyatana tapakur di tempat aduh kaula nun rama rebunun nyatana rama eyang agung cukup lumur anu kasuhun jembar hampur anu ditedak kaula nun rama eyang ieu nyatana ragawaking jenenganana Walang Sungsang kalaya nyatana ieu rarasantang Nyi Indang Ayu kaula nun agung cukup lumur anu kasuhun jembar hampur anu ditedak kaula nun ieu nyatana atuh raga waking temil nyatana ngiring tapakur di tempat kaula nun eyang ngiring istirahat di tempat kaula nun eyang lantaran nyatana atuh ieu raga waking teh santri Gunung Jati kaula nun sejak nyatana rek ngababad-babad daya rek ngababad-babad hutan marga nu jadi lantaran nyatana rek ngadamal padukuhan kaula nun rek malawija dimulai poe isu dina poe Ahad tanggal hiji bulan Sura kaula nun atuh eta nyatana ki gede ngalang-alang ngaraos bunga Hamarwata suta bunga Gunung Hamarwataana
ngadenge nyatana atuh eta santri Gunung Jati nyatana jenenganana Pangeran Walang Sungsang atuh eta nyatana Ki Gede ngalang-alang kaligane imut ngagelenyo iya tembalanana nyatana Pangeran Walang Sungsang waduh santri Gunung Jati Walang Sungsang